Naon eta teh atuh deui ka kolot. Nah, digaya si Aa jeung si bapak di warung teh. Geus kararatan atuh di bibir. Geus kararatan. Assalamualaikum, Pak. Ngadamang, Pak. Alhamdulillah di mana Ujang? Tos nguseup abi teh apa? Menang teu? Teu apa di begu? Heeh. Di begu apa? A. Ngadamang, A. Alah apa? Hampura apa? Ujang hampir waktu cocok. Naon atuh lain tingali Kumaha damang, ah? atuh. Tos nguseup abi teh, A. Bieu teh ngan di begu. Naon di begu teh? Teu bebenangan di begu teh. Ieu uhan eusian ieu teh. Teu aya, A. Tuh. Teu aya Atuh di begu. Nya naon lain Jahul. Heula atuh Jahul. jahul meureun. Lah, ngiring heula calik, A. Heeh atuh. Heula baterai ieu teh cenah. Heeh. Eta tah atasanana. Eta teh. Ieu teh. Naon eta teh atuh deui ka kolot. Hampura apa? Hampura, A. Eta tumpang kaki atuh nya naon sopan. Hampura. Apa naon ieu apa jiga bubuy sampe apa? Wah, tidak sok ka kabon wae Ujang apa mah. Tak itu bulukan. Bubuy sampe naon suku. Dia jiga bubuy sampe, A. Sampean bapak piraku kok cis. Piraku jeung bubuy sampe. Eta we ledeg. Sakaleuweung teh Ujang apa mah. Oh, iya teh nya. Gitu oge. Jiga keongeun apa? We sok ka sawah. Sok ka sawah nya. Tos damang ieu apa sabelah mah roromeheun teh. Sabelah mah teu acan apa nya ieu masih keneh bareula. Ya, ieu sabelah deui, sabelah mah tos damang gitu. Nu dihamplas ku abi nu mana nu ieu sanes? Teu nyanak apa ayeuna mah abina hamplasna. Amat teuing. Nya, jiga bubuy sampe apa? Bubuy sampe, bubuy sampe. Balik ah ka itu balik. Nya atuh apa? Ngareuy heula apa? Teh nya naon? Beberengak. Ieu, A. Ngareuy A. Sok sok ah pulang ka itu.